Lo aing ngake ditu lah. Ke mana? Ih, sholat asar atuh sih teh. Udah sholat nomor 2. Ih, nya siapa nomor hiji naon tuh konten. Si goblok. Sok naon nomor hiji. Coba pikir. Ih, tak asak bener ya mah. Dengekeun sholat heula di mana-mana oge tak karak nu lain. Nyalahin goblok. Terus naon atuh? Ih, terus aku tuh nyaho. Hari mana nyaho rukun Islam? Nyaho atuh. Nomor hiji naon? Sahadat. Nah, eta. Heuh nya. Karak sholat teh. Nomor 2 meureun. Sing asak mandak naruh ngaji. Heuh, campur aing sini. Tapi naik-naiknya sholat teh nya. Heeh. Nomor 2 ge kan bae lah aing rek sholat lah. Nomor hiji mah geus baheula ke orok. Heeh lah.